Kagok teuing, isuk sore, isuk sore. Ah, aing rek meuli seblak si Neni. Kela kieu. Neni, eta seblak geus aya can? Aya, Cek. Enak tuh dek nyeblak. Eudek ah, jalalangar sirah ieu teh jeung parai cungut. Wow. Urang mah hayang seblak campur. Campur teh. Ari ieu samarana rek kumaha? Ah, biasa we, amis lada haseum, model kahirupan. Ari ladana kumaha? Ah, salada-ladana sungut tetangga we. Ah, pokona mah meh teu jangar. Ngomong-ngomong, Ece tos di mana? Siga tos balanja geuningan. Heeh, geus balanja di hareup, da di si Nur mah euweuh. Jadi ngahaja we balanja teh neangan euweuh di dieu. Aya atuh, Cek, seblak teh. Aya atuh duitna. Duit kas atuh, da can ngalarisan. Ih, sidik euweuh deui duitna ge ngan ngana sakitu. Kumaha teh ieu rek dihijikeun jeung nu kamari 30.000. Eh, apan duitna ge sidik euweuh deui ngan ngana sakitu. Engke we nu 30.000 mah. Da ieu atuh pamulangan. Ke kadiekeun atuh duitna. Keun bae sakalian we hijikeun jadi 35.000. Oh, kakarek ge ngalarisan geus diajuk deui. Ayo, Cek, ah. Nur. Nur. Naon, Cek? Hayang minuman dua, anu sarebuan we lah. Wow. Oke lah tuh. Ayo tuh duitna ya. Ini gede duit oge, aing meuli 2.000-an. Dek iraha mayar hutang teh, geus 2 minggu can mayar-mayar. Sa urang teh butuh keur balanja. Lain teu inget, pokona mah engke ge dibayar. Lamun teu isuk, engke sore. Hayo we isuk sore, isuk sore. Besok atuh mana pulanganna ah? Oh, wah pulanganna, bawa deui we ieu duitna. Heuh nya geus atuh, Cek, ah. Kagok teuing, isuk sore, isuk sore. Eh, Cek, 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 Cek. Kumaha, Cek? Duit anu 50.000 teh geus aya acan. Meni duit sakitu ge meni ditatanyakeun. Eh? Lain kitu, Cek, urang teh butuh maka ditanyakeun teh. Maneh mah meuni sok hitungan. Yeuh, lamun dihitung-hitung mah duit sakitu mah euweuh nanaonan dibanding urang mere ka maneh mah. Sakitu lamun cair di si tante dibere 100.000. Cair di si abang dibere 70.000. Mun nurutkeun kitu mah geus leuwih ti 50.000, malahan mah maneh mah menang untung. Atuh, Cek, eta mah beda deui, eta mah buruh nginjem ngaran. Yes. Heeh, buruh nginjem ngaran, lain meuni teh gawe pira duit 50 ge meuni ditatagih, duit sakitu oge. Lain masalah duit sakitu, Cek, da utang mah wajib dibayar. Da ngaranna ge nginjem, lain menta Ece teh. Heuh nya geus, engke sore lamun salaki urang bayaran, ku urang dibayar pira 50.000. Hiji, ulah aya deui pangabutuh ka urang. Uluh, nah jadi galak anu boga butuh.